Ayeuna sabaraha? 2.000 setengah. Kardus. Ari bosna. Hah? Ari bosna nah 2,5 bos. Tadi eta tadi dinya nya. Nah, bos mah ngajualan ka ditu 2,5. Ai urang? Urang aku nih tarima mah 17. Oh, Cirit-cirit gitu. Cirit-cirit. Heeh, paling silih cokot. Tapi meuli 1.200, tarima 17 udah gope. Eta Bos beli di anak buah 17 ya jual 2,5. Tapi pembayaran kumaha, kontan teh? Ya cash wae lah ini. Rata-rata. Nah, sehari nama sok da anyuk. Ah, Pernah urang beberapa kali. Kadang ngirim urang ge. Nama duit aya. Paling 2 kintal, 3 kintal. Harus baheula percepatan kan loba nu teh lamun sabaraha bulan kumpulkeun. Beres lila tara. Karena dikumpulkeun beureun nya. Tara waga biceun. Baheula mah osok. Sok ngajual teh kadinya deket teh.